Billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Pertama-tama mari kita panjatkan puji serta syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan kudrah dan inayahnya kita masih senantiasa diberikan nikmat sehat dan nikmat iman kita, yang mana dengan langkah kita, dengan duduknya kita di majelis ta'lim ini menjadi nilai yang bermakna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin langsung saja kepada Al Ustadz Kiai Haji Jaya Nandang untuk dipersilakan tempat dan waktunya. Alhamdulillah wa syukrulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Idza awal fityatu ilal kahf faqalu Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Fadarabna ala azanihim fil kahf sinina adada. Ikhwatu iman rahimakumullah. Ayat nu dioskeun nama kaula dina surat Al-Kahfi ayat 10-11. Urang tarjamahkeun heula. Id awal fityatu, nalika pemuda nyalindungkeun diri ilal kahfi kana guha. Paqalu, tuluy maranehna ngaduha, Rabbana atina min ladunka rahmah. Nun pangeran abdi sadaya, mugi maparin ka abdi sadaya rahmat ti anjeun. Wa hayyi lana min amrina rasyada, sarta mugi nyampurnakeun urusan abdi pituduhna. Fadarabna ala adhanihim, tuluy kami nutup kana ceulik maranehna fil kahfi di eta di jero guha. Sinina adada sababaraha taun. Da parantos apal ari dongeng nama dongeng Al-Kahfi kapan di madrasah teh mun ustad ngadongeng teh ato resep ngadekeun dongeng teh naha pan teu diajar. Kurang dadasaran heula. Ari tujuan Quran teh aya 5. Jadi eusina nu pokok Al-Quran teh aya 5. Kahiji tauhid, ke nerangkeun jeung sajumlah urusan akidah. Kadua ibadah, jeung sagala urusan ibadah rek mahdo guer mahdo. Katilu
tuduh jalan kasalamatan jeung cara ngalaksanakeunana. Kaopat wa'dun wa'idun, janji anu sae jeung ancaman. Sarta kalima kisah jalma-jalma nu ti heula sangkan jadi pelajaran. Urang hiji we heula. Wa'dun sareng wa'idun. Wa'dun patali sareng roja, wa'idun patali sareng khauf. Roja teh harapan. Ku wa'dun ti Allah jalma siap hirup. Najan dina kondisi kumaha bae jadi moal aya make jeung pegat harapan. Darajat ti Allah mah panjang nepi ka poe kiamat. Mun aya jalma mukmin atawa ngaku Islam gantung diri teh mah jalma teu ngarti. Jalma nu pegat harapanana. Sawangsulna wa'idun ancaman patali jeung khauf. Duanana ge anugerah ti Allah. Roja ngadorong semangat beramal baik. Roja melahirkan siap beramal soleh. Da jelas harapanana. Khauf eta teh benteng rem. Sangkan aya rem mun aya condong kana teu bener. Jadi roja mendorong melakukan kebaikan, khauf menahan dari perbuatan yang tidak baik. Tak itu para seueur ke ayat tentang jalma-jalma anu mukmin aya roja nu beda jeung jalma kafir. Jalma kafir ya aya harapan ngan beda. Wa tarjuna minallah ma la yarjun. Maraneh mah miharap ti Allah nu teu dipiharep ku orang kafir. Teu aya di orang kafir mah naon harapan menang rahmat Allah, harapan menang magfirah Allah, harapan menang barokah Allah, harapan menang fadilah Allah, tahbih dituna harapan surga anu pinuh ku kanikmatan. Di jalma kafir saya nabi harapan hanya sebatas dunia dan itu relatif. Kacida pisan salahna jalma bertumpu kepada harapan relatif. Orang yang berharap pada nilai relatif bersiap-siap untuk sering kecewa. Kajeun memehna mah hade ngajangjikeun geus jadi mawadur we ni. Saha heuh kitu rata-rata imah calon pamimpin. Teu bisa menurut keinginan urang pan. Dari weuh manehna ge. Tapi di Allah mah pasti. Moal rugi lamun jalma berharap kada nilai mutlak ti Allah. Tah ieu teh teu aya di jalma kafir mah. Para wargi sadayana. Jalma-jalma anu beramal soleh teh sabab jelas aya roja ti Allah. Anna lahum ajron hasanan. Keun maranehna teh pan aya ganjaran anu alus. Nu teu aya di manusia mah. Urang papai. Ayeuna wae keur hirup teh kitu urang mah pan berharap teh roja ti Allah padlun barokah sapertos dina Quran surat
al-jumu'ah. Faidza qudiyatis shalat fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Itu kan roja. Mudah-mudahan we aranjeun bagja dina kemenangan tak ieu pigaweunana nah gitu. Jadi orang yang berharap roja dari Allah kuara terus dituduhkeun deui pigaweuna sok. Bereskeun heula salat itu hiji tah. Hayo we nyarita ngadua ulama dipenta sangkan Allah nurunkeun barokah di salat henteu wadul atuh. Kitu we atuh palah ngaras hese mah lieur we. Ta ieu tah petunjuk ti Allah. Bereskeun heula salat we. Faidza qudiyatis salat fantashiru fil ardh. Beredar. Jadi pamimpin, jadi pedagang, jadi pengusaha, jadi ulama, jadi guru terseprum. Tapi modalan heula ke salat. Piraku harita sujud ka Allah memakai maling. Piraku harita sujud ka Allah memakai ngawadul. Piraku di modalan ku sujud ka Allah memakai jeung dolim. Nah didinya barokah teh. Moy jalma anu intisar di ieu bumi rek pamimpin, rek rakyat, rek padagang, pengusaha, rek saha wae mun teu dimimitian ku sujud moal bener. Moal mah bener lah. Kajeun make alasan juga kumaha we lah. Tos hiji intina mah mun tara salat moal bener sakitu we. Tapi katingali ku urang mapan. Pamimpin teh salat. Ting salat nu mana deui lah. Panah Allah nu marentahna ge. Salat nu mana syarat nu ditetepkeun ku Allah kitu atuh. Pandaina teh seueur rekayasa. Salat teh malah aya ungkapan ku daekna ge lumayan mah nya salat lumayan atuh sing bener atuh. Ya itu Pak. Nu mawi upami hoyong menang barokah nu diharapkan teh rahmat jeung magfirah sok salat-salatan nu mana sallu kama raaitumuni usolli. Mai sim goreng sangat tidak sok urang diajar nyan istinbat. Kira-kira benang merahna bisa henteu ditarik. Dua hadis. Kahiji sallu kama raaitumuni usolli. Nu kadua hadis khairul qurun qarni. Panghade-hadena kurun mah kurun kami ieu cek Nabi. Panghadena masa mah masa nu ieu. Cik tarik benang merahna. Istinbatna mun hayang ngawujud kurun nu hade salatna kudu jiga Nabi kitu we atuh. Da bareto ge Nabi mereskeun masalah teh tah. Saeutik we beda ku Nabi ditegor ruksak ieu. Itu akibatnya akan merusak ketaatan dina muamalah. Matak saeutik we ku Nabi ditegor. Aya anu takbir meme asup kana saf beres tegor bereskeun ku Nabi nah atuh ieu sumber kekuatan yang akan membereskan masalah tong diruksak atuh. Ruksak nu nya ruksak kaituna. Para wargi sadayana jadi ringkesna lamun salat geus beda jeung Nabi geus moal beres kaituna ge. Da kitu istinbatna mah rek harti rek henteu kitu we lah. Pandaina seueur salat-salat nurutkeun karepna masing-masingnya muamalah ge jadi kitu. Para wargi sadayana numawi Nabi kacida pisan ngaomat-omatna nyaah kadinakeun tos terjadi pergeseran tong boro ayeuna tahun 80 Hijriah atau abad masuk abad kedua we tos awut-awutan. Imam Malik teh anjeunna lahir tahun 80-an lah.
Janten anjeunna jumeneng teh dina abad 1 masuk abad kedua. Tos kusut harita teh saur Imam Malik moal beres urusan umat ieu upama lain ku bareto di zaman Nabi kunaon dibereskeunana. Quran sunnahnya gitu atuh. Kunaon deui? Sarta Nabi nekenkeun salat nu beres tak eta beresna teh. Numawi najan usaha beres moal Pak. Malah leuwih lieur. Ongkoh kudu bersatu teu meunang berpisah tapi jalan beda-beda diantep. Kahati kumaha ku bapak, kahati gitu. Tamah lieur pan ayeuna mah. 2 tambah 2 4. Heuh kitu pan urang di sakola teh. Eta teh geus kesepakatan sararea. Tapi ayeuna 2 tambah 2 5 jadi. 2 tambah 2 7 bae ayeuna mah. Kumanu hayang we jeung kumanu kawasa pan ieu. Ya gitulah, orang kembali ke kan hakikat lah. Para waris sadayana tuh. Hiji tah. Mawi urang terus ngeureuyeuh kade salat. Sabab ieu modal pikeun meunangna barokah Allah. Padlun ti Allah, karunia ti Allah. Kedua, dina Quran surat Al-Baqarah ayat 218. Bukti yen ieu jalma teh miharep rahmat Allah. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu hajaru wajahadu fisabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Tadi salat tah sok pigawe tayeuna syarat anu sanesna ti Allah. Kahiji iman tos puguh tama dan najan salat ge teu iman mah teu jadi. Iman pokok. Tapi sim kuring bari ngadugikeun. Margi sanes pangakuan. Da iman nu sabenerna mah itu punya tenaga dan kekuatan luar biasa. Patali sareng Ramadan wae. Man soma Ramadana imanan wa tisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sakitu gede nilaina jadi imanna teh kumaha ieu teh da gitu. Jadi sanes sakadar ngaku wae atuh. Sakedik ngulas ya sim kuring sering ngadugikeun. Iman ditingali tina rukun da parantos jelas. Allah jeung Rasul netepkeun ngan genep rukunna teh leuwih salah kurang salah. Syiah menetapkan hanya 5 dan ada poin yang berbeda. Para waris sadayana. Kadua, eusina naon iman teh? Eusina makna tina iman teh naon? Bukti tina iman sapopoe teh naon? Ringkesna id'anun nafsi lil haq ala sabili tasdiq. Tunduk diri karena al-haq di Allah kalawan jalan tasdik. Jadi bukti sapopoe mah teu ruwet narima putusan ti Allah. Teu ruwet narima aturan ti Allah. La harajah. Mun masih ruwet berarti iman harus kudu dipariksa deui tah. Naon wae katangtuan jeung putusan ti Allah pasti benar tos teu ruwet deui. Rek urusan akidah, urusan ibadah, urusan dunia muamalah. Bejana mah cenah kukulutus da teu kabawa kana kapal duaan. Ari geus ragrag mah alhamdulillah untung geuring teu ngilu. Keputusan Allah udah mulai goreng atuh. Ieu mah contoh unggul. Putusan Allah dina urusan akidah, tos tong dirobah, tong direkayasa. Putusan Allah dina ibadah tarima najan teu loyog jeung kahayang, najan teu loyog jeung akal. Allah pasti benar. Akal urang nu can nepi.
Jadi la haraja itu bukti eusina iman teh eta. Kadua la khiyarata teu milih-milih dari mun milih mah aya gorengan tuh. Teu aya nu goreng ti Allah mah tarima tos. Kadinakeun pan aya nu teu narima. Kahiji bab nikah kan. Ari ngakuna mah muslim intelektual cenah. Itu para wagi tapi malah merusak. Pajarkeun teh nikah dengan sekat akidah sudah tidak berlaku lagi. Putusan Allah nepi ka poe kiamat marobah deui Pak. Putusan baris lalaki dua bagian awe sabagian diutak-atik deui aya teh. Pajarkeun teh nama geus zaman maju, zaman persamaan. Eman Suparman Eman Sulaiman jadi teh apa? Ti Allah pasti benar. Nyatang tu udah pikiran anak dunia bunga tapi lawan pikiran akhirat mal kitu. Naon bae nu katarima pasti dihisab ku Allah mun kabagian saeutik hartina saeutik hisabanana. Mun loba hartina loba hisabanana itu pikiran teh geura. Make akhirat. Para wargi saudara. Eta eusina. Katilu upama diibaratkan iman juga tihang. Hari minang digedor bisa jadi oyag atuh. Bisa jadi reyot pan aya nu geus dengdek tihang teh. Aya nu geus ngagubrag malah. Ta iman ge kitu. Minang digedor oyag gitu. Tos aya nu roboh iman teh. Ditukerkeun kana supermi. Duka daerah Ciwidey aya duka henteu tah. Saya aya tukerkeun kana beas, pan tukerkeun kana jabatan, tukerkeun kana duit. Kumaha kitu perlu penopang tunyel. Tunyelna teh kudu ti opat arah, ngarah kuat kitu tah. Digedor ku ujian, ancaman, rayuan, kitu salilana teh. Itu dua sisi itu akan terus. Lamun ditunyelna ti opat arah, kuat. Tuh urang tunyel, urang parisa tunyelna bisi deui geus bobo tunyelna ge deui. Ai tunyel iman teh kahiji asobru, kadua al yaqinu, katilu al adlu, kaopat al jihadu. Ta eta penopangna. Insyaallah najan ngaliwatan zaman jika kumaha wae moal nepi ka ngagubrag, najan oyag tapi moal nepi ka ngagubrag ari ditunyel mah. Jadi aya opat, tak jadi teh opat arah. As-sabru, al-yaqinu, al-adlu, al-jihadu. Atos nyeratna Bu, sakali deui sok sakali deui. Panunyel iman teh aya opat, as-sabru, al-yaqinu, al-adlu, al-jihadu. Sakali deui sok. Untung abdi sabar lu. Para wargi sedaya itu penopang. Numawi upami parantos iman kalawan kokoh dah siap ninggalkeun Mekah. Najan tanah di Mekah, najan usaha di Mekah, malah keluarga sakira perlu tinggalkeun we Pak. Kenapa? Ada kekuatan di situ. Pan seueur anu hijrah ka Madinah, pamajikanana mungilu. Can asup Islam tinggalkeun we, kan bae. Nah, sakira pamajikan marod kana kahadean mah tinggalkeun we Pak. Da loba keneh atuh. Tambah di surga aya bidadari. Wah, Pak, mal aya model kieu mah. Ada lamun teh mah aya model kieu di surga duh lebar.
lebar taman surga segitu alusna. Dulu aya model kieu cingogo ruksak. Ini ulah cenah usah da rek ngongkos sorangan, makal sorangan. Aya ngilu piknik ka taman bunga. Keur barudak ti ibu ieu mah atuh. Cenah da moal ngahesekeun, entong. Keukeuh eta mah. Heug atuh jeung ngantong dipoto we lah. Cenah usah da teh aturan kitu jeung ana nyarek ulah. Cenah usah tingali hasilna. Taman ruksak. Aturan nini hayang ka taman bunga lu ampun. Nah gitu para. Kenapa? Karena ada kekuatan di situ. Itu kan kasus-kasus terjadi. Datang ke Madinahnya samsara, ada imah teu dibawa, kebon teu dibawa atuh Pak. Mawa harta sakabawana we tuh. Tapi di situ ada kekuatan. Ada harapan. Yakin ti Allah mah pasti. Seueur nu di Madinah jadi berhasil jika Abdurrahman bin Auf malah menguasai pasar. Jadi pedagang-pedagang yang berhasil. Jadi pemimpin jadi khalifah yang adil. Hijrah dengan dasar iman sudah jelas. Iya perintah Allah ini terus itu Pak. Nabi ninggalkeun umat sabab dianggapna bedegong kesal tinggalkeun teu meunang keur Nabi mah haram itu. Dan Nabi oge di Madinah di Mekah teh geus capek atuh. Ngan candi piwarang candi Widian mah Nabi mah wayah we kajeun ripuk. Di Widian ku Allah jung hijrah neme gitu Pak. Candi Widian mah teu meunang Nabi meninggalkan lapangan dakwah. Ning cenah ustad sering punung, da ustad mah lain nabi atuh. Para wargi sadayana. Wajahadu fisabilillah. Sanes wani jihad mah tuh Pak. Prayogi diluruskeun teh. Lain wani lain sieun Pak, tapi wajib teh sakitu. Jadi teu istilah wani sieun teu wajib, tapi tetap mesti dengan ilmu. Kapan jeung kumaha ta eta Pak seueur anu sumanget tapi ilmu kurang. Akhirnya jadi kusut Pak. Para wargi sadayana ta eta jalma-jalma nu miharep rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Yarjuna rahmatallah. Taya sok hari berharap ti Allah mah dua teh Pak. Katilu lamun berharap rahmat ti Allah di dieu mah bahasana tijarah. Tijarah nu marugi teh nya rahmat ti Allah teh ada teh. Surat Fatir kahiji tilawah maca Quran tilawah di dieu mah kecapna teh yatluna pan ari yatlu mah asalati nuturkeun tala yatlu tilawatan teh wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha mengikuti lajeng kecap tilawah dipake digunakeun kana maca maksudna dituturkeun ku amal. Ta eta mah tos tilawah. Maca tuturkeun ku amal. Maca ayat salat tuturkeun ku amal nu kitu disebut tilawah. Tilawah maca ayat Quran patali jeung salat. Maca ayat Quran patali jeung zakat, patali jeung sedekah, patali jeung mamalah pan seueur Quran. Insyaallah kakadalian hate langka we maca Quran ke teu asli hate. Dina surat Al-Hadid diuningakeun lir ibarat cai hujan keuna kana taneuh nu garing ke subur. Tah saperti kitu Quran teh keuna kana hate urang teh.
Para wargi sedayana hiji dah tekedah dibahas panjang dah urang dieu mah tos biasa pan maca Quran mah bade nyalira bade ngariung mangga ngan evaluasi wungkul sampai sapeting ku Allah disadiakeun waktu 24 jam sempet henteu maca Quran 30 menit tina 24 jam tangge ditaros di akhirat teh pasau patu salu ke arajeun baris ditanya sikap anjeun kana Quran ieu mah maca we heula tina 24 jam sampai sapeting sempet henteu maca Quran 30 menit mangga nyangakeun da mah bade nyalira bade ngariung bandingkeun jeung sinetron 2 jam jeung mung tinggalin teu panasaran da baca Quran mah mun aya nu ageroan teh meni atoh keur baca Quran ceuk salakina teh mah dugeuwat we pan nya lain taat teh harorea maca Quran maca ayat adab suga dewas bae lah dasan ngarti maca ayat surga suga jadi sumanget beralap aman teu bae geus asal maca we heula beda jeung lalaju sinetron mah da ngilu hate ngilu sedih ngilu ambek nepi ka ngilu nyarekan wawuh henteu bari pemain mah dibayar mahal imahna mewah mobil mewah hari urang ngilu ceurik beas teu boga laibun walahun lain ulah tapi jangan terbawa dengan permainan itu silakan rawihu qulubakum marah nabi marentah sok istirahatkeun hate teh sakedeung-kedeungan mun capek teuing engke salah mikir lamun capek engke sok jadi lolong jadi kedah refreshing teh lain pada sim kuring sok ngeuseuk refreshing da sim kuring mun jeung barudak tos meneliti hadis da teu tiasa kitu wae pan nepi mun dhaif teh naon ieu masalahna teh margi ceuk ieu sikoh ceuk ieu dhaif pan ieu teh kudu ditingali jeung nu ngadoifkeun kudu dipariksa ayeuna mah pan beuki lieur teh nu mawi nu ringkas mah dhaif hadis geus beres sampai teh kudu mikir atuh tadi Persis tidak seperti itu harus dikorek supaya regreg ditepikeun ka umat supaya yakin prung geus menang naliti bisi panasaran sok dicantumkeun ngaran kitabna juzna halamanana derajat hadisna ngahaja kejujuran tuh bisa nu panasaran rek mariksa deui moy sim kuring dina dialog teh raos rek narima mal ieu tah itu teu narima mun teu narima sok atuh minta hujah leuwih alus eueuh leuwih alus atuh tarima ieu kari kitu atuh naon hasena tuh hujah leuwih alus eueuh narima mung pan teu kaharti kitu para wargi sadayana wa aqamus sholata nu kadua ngadegeun salat punten ieu bade diajar fikih saeutik nalika bade salat berjamaah cek Nabi lempengkeun sap entong nepi karecol patah talifa qulubukum jadi hate tenang tuke tinggal surat Ali Imran ayat 103 ieu ayat sapotong dicantumkeun dina lambang Persis ngantara dibaraca itu dina lambang Persis aya wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu sapotong eta teh dina lambang Persis teh tara dibaracanya oh sok kitu kadua hadis yadullahi ma'al kieu geura sopa ringkesanana tina eta ayat teu ngeunah rasa bari bener
leuwih alus tibatan ngeunah rasa bari teu bener. Baik teu ngarti ge kitu Pak. Kadang-kadang putusan Quran Sunnah teu loyog jeung kahayang. Kadang-kadang pan aya diskusi-diskusi nu matak teu ngeunah kana rasa. Nu mawi titip da rasa ieu engke. Anu baris jadi pangaruh ngahiji atawa henteu mah ieu Pak tuh. Kapan PBB teh berulang aja diayakeun perjanjian damai di luluguan ku PBB di Timur Tengah nepi ka ieu teh jadi-jadi napan hatena teu ngarilu. Hanya dibuat di atas kertas perjanjian damai, ari hate teu ngilu mah moal Pak. We dina surat Ali Imran tadi fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi. Ieu heula hate heula tuh Pak. Allah ngaleuleuikeun hate marane. Geus kitu mah tos we jadi ngahiji saperti dulu. Padahal mumusuhan ratusan tahun aos jeung Hajraj teh. Nabi teu pernah ngahaja ngariungkeun di satu ruangan dibuat perjanjian damai teu. Da damai mah kudu tina hate. Patali jeung salat berjamaah eta. Jadi urang mah lempeng teh lain pedah gigireunana mitoha entok kitu. Hate ieu lahir tina iman Allah nu mibarang. Tah sadayana kadinya itu jadi beungkeutan. Para wargi sadayana teu ngeunah kadengena sora imam ceuk Allah dengekeun sakitu Pak. Najan dina berjamaah sora imam teu ngeunaheun di dinya mah dengekeun. Nah lain ieu tah ieu hate. Gitu Pak. Kadang ngeunah jeung teu ngeunaheun mah kumaha ceuli atuh Pak. lain kumaha ceuli da alatna ieu hate Pak. Da Pak kabogoh mun nyanyi teu ngeunaheun rebek da keresep mah eta kadenge we kitu Pak. Sidik teu ngeunaheun teh. Nyanyi eta lagu Cinggarong. Tapi ari hate geus cenderung itu. Najan sorana ngeunaheun Pak ari hate keur ngewa. Da sora Nabi teh ngeunaheun ceuk ceulina Abu Jahal alus. Ceuk ceulina Al-Mughirah alus. Ngeunaheun can ngadenge sora jiga kieu. Tama susunan Al-Qur'an nu dibacana. Tapi ari hate geus teu ngeunah anggar we Pak karasana teh asa ka manehna we. Seperti di Al-Baqarah diterangkeun mun aya gelap teh pandodar asa ka manehna we gitu. Padahal lain kitu Pak. Tah urang mah da hate geus disiapkeun eta matak berjamaah. Sora imam teu ngeunaheun lain eta tapi rek tunduk ka Allah ieu nu kudu diregepkeun sakitu. Bisi aya kejadian imam teh tajwidna saralah keur jadi makmum mah dengekeun we wayahna. Nah dari piarana ku Allah kitu. Mun rek ngabejaan kita salat. Entong keur salat riweuh atuh. Der ngaracung ti tukang ihfa atuh rusak. Para wargi sadayana ditu. Tos tah ci da Pak. Ku Allah dituduhkeun mun bener berharap rahmat Allah teh ieu pigaweuna. Keuneuh heula khaufna mah. Naon patalina jeung pemuda nu asup kana jero guha Al-Kahfi. Arasup ka jero guha di daerah Rokim, ceuk ahli tafsir mah Rokim teh daerahna Kahfun mah guhana. Pantet aya masalah jeung raja. Intina mah ieu para pemuda nyekel anu bener ti Allah, beda jeung akidah raja. Diancam nyaeta nyumput di dinya. Dina jero guha sabaraha ratus tahun di dinya. Geura baca talung tik deui Pak.
Dina Quran surat Al-Kahfi teh id awal fityatu ilal kahfi. Nalika eta pemuda teh nyumput di jero guha. Paqulu tuluy maranehna ngadua. Rabbana atina min ladunka rahmatan. Tah itu. Nun pangeran abdi mugi maparin rahmat ti salira keur abdi. Jadi lain masalah di kerajaan, di guha, di luar, di barat lain Pak. Cicing didinya aya rahmat itu masalahnya. Nah jangan di jero guha di barengan ku rahmat Allah mah da terieuh atuh. Dah gitu Pak, istinbatna teh. Jadi rek situasi kondisi jika kumaha wae make jeung riweuh Covid, corona aya dina rahmat Allah mah jalan lah naon dieu. Tapi kudu ngajaga saat kudu, tapi akhirnya orang sangakeun we najan dina kondisi kumaha bae urang berharap mugi disarengan ku rahmat Allah. Jadi najan jero guha pan teu keung ngari aya kayakinan eta mah. Najan jero guha. Para wargi sadayana hiji ta contoh. Keun ke urang kembangkeun. Dua, Siti Hajar mati lingkungan kerajaan. Dahareun siap istana anggreng tamah nu ngajaga pengawal siap. Dibikeun ka Ibrahim dibawa bayangkeun mah nu tadina ti lingkungan kerajaan ti istana ayeuna kudu ditempatkeun di lengkop bakah eueuh bangunan pisan. Tiap bangunan tatanggalan teh aya buah-buahan teu aya bayangkeun Pak. Naon istinbatna? Najan di lingkungan kerajaan ari teu dibarengan ku rahmat Allah mah kajen di padang pasir dibarengan ku rahmat Allah. Buktina kaluar cai jam-jam. Dina perjuangan Hajar keluarga Ibrahim nepi ka ayeuna can saat cai jam-jam bayangkeun geus 9.000 tahun Pak. Kahadean keluarga Nabi Ibrahim can eureun nepi ka ayeuna. Tamah didoakeun ku unggal anu salat. Cik kira-kira urang boga kahadean anu umurna ribuan tahun. Padahal pan ceuk dohir madu dituna dinu kitu. Salakina nahaun jol kitu we mun awewe ayeuna mah. Kudu nama belaan ngontrak pan asal ieu. Ayeuna dituna dinu kitu geus moal daekeun komo awewe ayeuna. Awewe ayeuna teh kana duit teh Pak. Ya gitu Pak. Jadi bandinganana Siti Hajar di lingkungan istana tapi teu dibarengan ku rahmat Allah, mending keneh di padang pasir dibarengan ku rahmat Allah. Tak kitu we Pak, nguji kasolehan pamajikan, nguji kekuatan iman pamajikan matanya ku Bapak. Sok mah pilih. Mending di gedong sigrong bari Allah nyaah, mending di saung butut bari Allah bendu. Sok. Puguh we. Tah, kitu Pak bedana pandangan. Orang yang berharap rahmat Allah dan tidak, maka pola pikir akan berbeda. Orang yang tidak beriman kepada Allah hanya berpikir dalam batasan-batasan relatif. Ngambang jadinya. Sementara orang yang beriman berpikirnya mutlak. Seperti bandingan tadi. Di istana jeung di padang pasir, di luar jero guha, di luar guha bari bebas dibanding jeung di jero guha, tapi dibarengan ku rahmat Allah. Ya gitu Pak. Jadi lain hartina kudu ka guha, kada jero beuring we ka guha rek nanaonan. Lain eta. Dalam kondisi seperti sekarang ini jangan lepaskan diri dari rahmat Allah. Eta nu intina.
mun hayang rahmat Allah salat gitu pan tadi teh. Zikrullah, maca Al-Qur'an, infak. Tah eta dia sok. Insyaallah. Najan batu riweuh Covid kurakeun bae dah. Disebut eueuh da nya aya meureunah teu tingali Pak. Kujuruna di sararea bae atuh Pak nemen kitu lah. Ngan cek Ustaz Anwar ieu mah Ustaz Anwar ngobrol. Ku ana cenah diobrolkeun Ustaz, na pengajian ka umat bener. Loba Ustaz pang-pangna mah nu berdampak Covid. Gitu positif Covid. Naon Covid teh kosong piduiteun. Ustaz Anwar teh para wargi sudah. Kedua, padorobna ala adzanihim bil kahfi sinina dada. Ku kami ditutup pangdengena. Jadi teu kadenge naon-naon Pak. Tanu disebut sareti Brahma mun geus teu ngadenge. Lamun ngadenge keneh macan sare kitu Pak. Mata kese sarete mun masih keneh kitu we kadenge nu ngomong. Malahan ku Allah ngaja di batas pangdenge teh kanyaah. Da ibu moal bisa dahar atuh. Lamun tinu jauh oge kadenge nu tabrakan kadenge, nu garelut kadenge moal bisa dahar moal. Nah, aja dibatasi pendengaran itu. Teh anugerah ti Allah. Tah lamun rek dipake ke dina ieu ku Allah teh dijejehkeun. Lamun ngadenge suara-suara anu matak teu beres geus tong jadi perhatian buk moal saring geuna. Ya jadi pikiran. Piragi aya nu ngomong lain cenah ibu eta mah nya mending teu geulis eta sakitu eta kadengina nepi karek sare inget we hayo. Itu hese. Matak kene ku bapa we diubaran. Bapak meuni geulis tak kitu we lah pada teu mahal nyarita kitu teu. Keun bae atuh pada manehna ge teu percaya. Tutup pangdengena udah beres Pak. Numai sare we berapa 300 tahun lebih. Kumaha lapar alah para wargi atuh eta mah urusan Allah atuh. Uninga tumila berarti mah ku bilik. Tinggalkeun kosong we Pak. Diasupan ke aya di ngarayap bari geus gararing Pak. Itu berapa bulan tidak makan. Kumaha Allah we atuh urusan eta mah. Da anu nyeri hate mah lamun dicarek dahar. Bari mampu duit boga. Eta nu teu ngeunah mah. Lain teu boga duit, dahar sate doma teu meunang. Dahar jengkol teu meunang, dahar peuteuy teu meunang tuh. Dahar peda teu meunang. Paehan we aing teh. Bisa garakeun. Ustaz dokter kere cek dokter atuh da meuni segala teu meunang karunya atuh. Ya cuma saat ieu mah da ilmu atuh. Terserah saya mereka ngawuhteun mah da ilmu. Ai kusim geuring diheureuyan wah cing teh. Nu sagala teu meunang ge angre maot itu malah tere cing maot teh. Ustaz sok heureuy cenah. Ente cenah make dalil rek sehat rek geuring mah datang waktuna maot sanu bisa ngalangan. Genah cenah Ustaz mah make Quran geus we. Kuring mah kudu penelitiannya lieur. Para wargi sadayana mata kudu syukur urang mah masih kene sagala ngeunah barang dahar teh. Peuteuy jalan, jengkol jalan, sate domba jalan. Ngan mineng teu boga duit kitu. Bisa ngeuring ge Pak, nya nya. Keun ieu mah urang diajar mikir lah Pak. Da hirup mah lain kumaha urang lain. Tapi boga rasa kumaha urang lain Pak. Dalamun kumaha kuring mah moal kolot moal ieu teh. Anger ngorah atuh Pak. Lamun kumaha kuring teu bisa Pak, anger we ngolotan.
Sok banding-banding. Ngeuna zaman Soeharto, ngeuna zaman Jokowi. Sim kuring mah ngeuna zaman Soeharto, Pak. Nah, huntu beres keneh atuh. Barang dahar ngeuna ayeuna geus huntu palsu. Peuteui dua panon ge lila. Nya jeung ngeuna zaman Soeharto. Ari rek rejues pirakulah. Nah, itu Pak. Jadi bukan masalah tempat. Tuluy urang sambungkeun kana doa. Ieu mah keur ibu-ibu lah khusus da ieu ibu-ibu nu riweuh teh. Dina doa teh ya Allah mugi ngampurakan rezeki. Wa wasili pidari. Mugi ngalegakeun abdi di imah abdi. Lain ngalegakeun imah abdi. Ngalegakeun abdi di imah abdi. Kartos. Piraku teu ngarti wae tulah. Jadi lain minta dilegahkeun imahna. Padahal Nabi lamun rek nyieun imah anu lega karinitah Nabi mah. Bari keur kawasa di Madinah. Kari nyokot we ngarampas we Yahudi rek kalawan kumaha, Pak. Tapi Nabi teu. Sabab Nabi mah minta teh dilegakeun dada di jero imah. Najan imah leutik tapi ngeunah di jerona teh gitu. Hari imahna mah lega. Balik di kantor jam 4 ge ngahaja ngadaguan peuting. Nah geus kabayangkeun di imah aya wajah samagaha tuh pan. Padahal imahna mah lega tapi asa heureun. Numawi ka ibu-ibu istri solihah mah keun melah perasaan geunah teu geunah mah tapi cara ge balik mah sambut teh kalawan senyum. Tah kitu. Atuh kantongna tasna can aku ibu. Cenah calik teh kursi. Laan ku ibu sepatuna jeung kaos kakina. Bari ibu sasauran Pak bade istirahat, bade tuang, bade ibah. Gitu. Rupi bojo bapak sok kitu tara. Borora. Tapi dah dia mah ibu-ibu ahli ngaji lah. Ya. Oh sok ari mawa duit mah. Ya itu. Guhana mah sempit Pak. Tapi tibras sare. Keun ieu mah da keur urang kene. Pan urang mah imah lega tapi sare hese wae budak-budak. Angger sugan reup las kitu langga aya we. Jadi sakapeung mah itu Pak, beban-beban itu. Kumaha usaha Nabi sangkan karasana lega di imah teh. Lamun barang tuang tarariweuh hiji tah jeung mariweuh Pak. Aya naon dahareun teh RT garignya tos we. Bismillah. Halal baca alhamdulillah. Nuang roti na mangan sakedeung najan teu pati ngeunah tapi ganjaranna nama abadi di Allah. Itu. Ta eta sarhu sadri teh. Jadi roti nama teu ngeunah dah atuh roti di Arab teh abad. Roti garing mah komo teh disampuran deui mah jeung kismis jeung naon. Dadahar roti nama teu lila jeung murah hargana. Tapi ganjaranana di Allah abadi. Jadi nungan sakedeung itu kehebatan Nabi menghasilkan pahala yang abadi. Ta eta geura sok marugat. Tapi lamun urang teu narima poho we kana nilai ukhrawi tah dirinya sok kulutus. Diasongan dahar jeung bala-bala hiji teh jual molotot kan. Nu kieu diasongkeun ka salaki di tengah hargaan. Cek pamajikan teh da teu aya deui artosna keur ambak teh tara eleh. Nganyuk atuh. Cek pamajikan teh pan boga hutang kene ka warung teh Pak, dah keur ambak mah da tara eleh. Warung teh loba deuleu atuh. Sempit tuh Pak.
Jadi tong borok engke di surga menengkani mata nul di dunia wae geus heureut karasana teh. Ripuh jadina teh. Tuluy pabaeut-baeut nah ngeunah kitu saimah pabaeut-baeut sok. Bari papaliwat patanya henteu. Di imah papaliwat salaki jeung pamajikan bari baeut Pak. Aya tempe huapkeun. Ngeunah kitu geus heureun Pak. Sare misah. Ongko nyieun imah teh menang kahayang. Keur bareng jeung pamajikan, make jeung aya kamar, aya ruang tamu, ari keur kitu mah pan misah sarena kursi. Bari ku kulutus. Tuman pamajikan gitu mah antep. Teu hormat ka salaki tuh. Baik kenehna kitu sare maksudna. Sabab beuting teh. Pamajikanana sarua ku kulutus pan di kamar teh awas mun aya pangabutuh maunya meniri ulah hirup teh tuh nah kitu bacik pelajaran deui gerapa lain guhana lain istinbatna mah ada guhana mah loba di dieu teh itu jeung haji oceng jeung ngilu tapi sarfus sadrina di mana sarfus sadri teh iman ka Allah sarta aya roja di Allah langkung sae tos kitu. Najan di jero guha ari di barengan ku rahmat Allah majalan. Najan di jero guha ari di barengan ku barokah Allah majalan. Ratusan tahun. Henu ranggeut 300 tahun langkung. Sare kaluar ti guha teh geus beda jelema teh. Saur Allah nah anjeun nyangka yen ieu teh di antara ayat Allah nu matak aneh teu kitu Pak. Nah dibandingkeun mah Pak leuwih aneh kana nyiptakeun langit jeung bumi atuh Pak. Leuwih aheng eta. Tibatan ngan sakadar cicing di jero guha, ari eta cicingna jero beuteung indung kumaha? 8 bulan teh prosesna aya teu nu bisa ngurus. Indungna wae nu hamilna wae teu sanggup ngurus Pak. Ku Allah diurus. Gubrag lahir saanu nu sanggup urusnya Allah Pak. Tah kitu nepi ka kieu teh pan diurus ku Allah. Tarbiyah khalqiyah. Nu awi aya doa ya Allah tong masrahkeun ka abdi ngurus awak abdi sorangan moal bisa Pak. Tasa kapung poho syukur ngiceup wae Pak mun diatur ku urang mah beres ngiceup buka tutup atuh moal kaburu dahar Pak ngurus panah we hayu tapi refleks tu jalan pangamung dihareup deket jeung baham pun kitu diangkat dahareun da langsung Pak ka ambeu we rada kurang eta jor eureun leungeun itu otomatis Pak. Coba mun di tukang irung ka dieu heula cenah di ambu ieu mah otomatis bau jol eureun leungeun deh Pak. Siapa yang berikan komando itu? Allah Subhanahu wa taala. Nu mawi sok atuh make iman baca bismillah atas nama Allah dahar teh. Tong atas nama salaki. Tong atas nama pamajikan, tong atas nama indung bapa, tong atas nama pamimpin, atas nama Allah. Saha jalmana nu pampinterna ngurus dahareun nu aya dina jero beuteung urang. Diolah, dipisahkeun gizi yang dibutuhkan keur ieu, hampasna kudu kaluar. Entong boro kudu ngurus kitu Pak, hampasna hese kaluar wae ku Allah dipenet kudu ka rumah sakit Pak. Aya anu hese hitut kapaksa ka rumah sakit Pak. Guling gasahan Pak. Cek dokter teh, Bapak nyanak eta we cenah genyer. Pasien karece genyer atau lalap genyer. Cek dokter teh Pak. Nya mawa we beta. Ari peutingna teh balik. Maksa balik peutingna geus hitut Pak. Buat teu bisa hitut 2 peuting Pak ripuh.
Dur we hitut balik we geuningan. Sugan teh enteng hitut teh geuningan. Malah aya nu kudu dioperasi jutaan. Nepi ka beres teh pan dioperasi bisa hitut teh bebeja pan kanu neang teh hitut nu bieu mah 3 juta. Paingannya Nabi ngajarkeun mun urang tos di WC aya 2 alhamdulillahilladzi terus tara banyak di aghaba adil ada wa afani. Sadaya puji kawan Allah nu parantos ngaluarkeun nu kotor. Sarta nyehatkeun abdi mun teu kaluar gering ba. Upami tos teu tiasa kahampangan, berarti ginjal reksak, Pak. Kayak racun-racun terus terbawa. Saha nu bisa tuh? Nyieun ginjal. Nah, pikayeuna teu aya, Pak. Patarosana na teu daek salat wae atuh, gitu atuh, Pak. Ini sombong teh kacida. Ngurus awak sorangan wae teu bisa dah ku Allah, tapi nah titah ruku teu daek atuh. Titah sujud teu daek gitu. Nu mawi berulang dina Quran. Kacida bedegongna jelema teh. Innal insana li rabbih lakanun. Dirasok. Wa fi anfusikum. Jeung dina diri maraneh aya tanda-tanda kakawasan Allah. Keur jalma nu daek mikir. Oh iya geuning diri urang teh. Nya urang teu bisa naon-naon, Pak. Dalam kumaha urang mah meureunnan urang teh anger jag-jag. Kumaha urang mah meureunnan moal ngolotan. Kumaha urang mah meureun sagala ngeunah. Kumaha urang mah moal rugi, itu Pak. Aya nu ini tukang beca, hari ini tukang beca, kumaha nu tukang beca kumaha Allah. Kumaha Allah atuh, Pak. Da nyaho eueuh penumpang moal ini teh geuning teu nyaho teh, Pak. Hari dagang kumaha urang kumaha Allah. Da nyaho moal inu meuli mah poe eta moal dagang atuh geus cicing capek-capek. Napakna ini teh teu nyaho atuh. Nya gitu, Pak. Di kidul kosong ngabeca, di kaler kosong, pada pangi di tengah-tengah mana orang mencicing didinya sidik kosong itu teh. Tapi papaliwat teh nih, Pak. Sidik nyaho nu teu itu kosong, nu teu atuh cicing di tengah. Teu nyaho jelema mah, Pak. Ternyata penumpang itu teh kabawana kudu ieu. Tah piraku terek ngaku keneh. Karena kakawasan Allah nu aya dina diri urang. Piraku rek bedegong keneh, rek ngabantah keneh. Hayo we dunya nu dipikir teh. Geus teu nolih deui nu sangsara nu miskin, kuring we gitu, Pak. Namal maot gitu. Sakitu ngolotan teh. Terakhir ya pelajaran apa? Kayak dina waktu sakaratul maut berjuang sorangan. Kula warga nu ngariung teh bisa nanaon ceurik we wungkul. Berjuang sorangan. Cek Quran ge sok ngajampe datangkeun dokter lah sok naon sagala kabeh bisa menghalangan. Tong boron nu sejen kula warga we ngan ceurik we, Pak. Ngahalangan mah teu bisa. Harta komo teu bisa, jabatan komo, mah keluarga wae teu bisa. Dina sakaratul maut berjuang sorangan. Keung luar biasa. Tah gitu. Maka jalma-jalma anu iman anu ngalaksanakeun amal nu tadi yang berharap rahmat Allah nalika sakaratul maut. Kelungsur malaikat. Pok malaikat teh nyarita Allah takhafu wala tahzanu. Tong sieun, tong narangsa rai we pagis kitu mah. Wa absyiru bil jannah. Surah Allah gumbirakeun ku surga tuh, surga keur anjeun. Nu mawi dicabut teh ruhna jiga rambut tina tipu ngagolosor we da geus siap surga di ditu atuh, Pak.
tinggalkan sakabeh ruwet dunia. Tak gitu. Sawangsuna jamaah kafir yang tidak berharap rahmat Allah nalika sakaratul maut bertahan luar biasa, keung luar biasa. Dibuka teh ditinggalikeun tuh neraka piang balikan mana beuki merod we Pak. Beuki sieun tapi da geus waktuna teu bisa nolak didudut we. Jika ngadudut kain tina pager kawat. Tak itu gambaran. Para wargi sadayana urang kalebet jalma-jalma anu aya roja, aya harapan ti Allah. Rahmat, barokah, padilah, magfirah dunya jeung akhirat. Sarta urang parantos dituduhkeun naon pigaweunana. Insyaallah urang siap ngajalankeun hirup dina situasi jeung kondisi juga kumaha. Seperti pemuda di jero guha siap najan kudu aya di jero guha asal bareng jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala. Seperti Siti Hajar di barengan ku rahmat Allah Subhanahu wa taala ternyata leuwih alus tibatan jeung istana. Para wargi sadayana tah itu paindah Numawi kondisi corona covid sehat kudu api kudu tapi tos lah urang berjalan urang ngadua sangka disarengan ku rahmat ku barokah padilah magfirah Allah najan dina kondisi covid ayeuna. Syaratna tos diuningakeun tadi tinggal dilaksanakeun. Terakhir pajarkeun teh tong kurung batok hirup mah. Simkuring seuri we. Jelema nu maju ayeuna moal leuwih terkenal batan jelema nu bareto di jero guha. Ieu mah sadunya kasohorna teh atuh mah. Ku Quran diterangkeun ge. Jadi leuwih terkenal ieu bari di jero guha. Kade ieu mah nitip komono nuju ka KN ka mahasiswa umumna sadayana lah. Ulah boga rasa bebas dina kurung batok. Ulah boga rasa di kurungan ku batok bari aya di lapang terbuka. Tak gitu. Anu goreng teh pikiran aya di lapang tapi di talian dina patok. Nah gitu sadayana orang insyaallah moal ngarasa sempit aya dina agama Allah kacida goreng patutna pikiran lamun ngarasa sempit dada nanti sempit dada rupak dada aya dina agama Allah gitu ke atas teh bae teh kitu. Ya pan rahmat Allah teh sakitu legana wasiat kula saein tempat sakitu legana teu ka bagian diuk pan asa teu ka harti beuki lieur cenah sadar baelah. Jadi aya dina agama Allah mah justru kudu ngarasa lega syarhu sadri da nu pokona hate mun hate geus iman ka Allah insyaallah hirup moal parantos sajam sakitu we mudah-mudahan aya manfaat ka urang sadayana sarta tiasa nyanak pelajaran tina kisah-kisah jalma nu dikisahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh gitu mangga sok atuh. Dimas pados nau idang dengan keputusan Dewan Hisbah terkait vaksin Ustaz. Pak Bogor kan di kantornya vaksin meningitis terapi Pak jadi menetapkan termasuk rubella akhir waktu pihak menggerok Polda dalam memperhatikan keputusan Dewan Hisbah terkait vaksin COVID-19 kemarin menyatakan halal memperhatikan bahwa tidak mengandung unsur yang haram supados
kegiatan bosan melalui forum ya. Kemarin pengen kan termasuk para pemimpin ya seolah mau pecah belah intinya, seolah membuat pro kontra masyarakat seperti pernyataan nikah ya, seperti semangat. Ya, kayaknya Persatuan Islam teh henteu gurung busuk. Natapkeun putusan MUI atos, Muhammadiyah NU atos. Keheula. Patali sareng vaksin teh. Ieu vaksin teh didatangkeun ti Cina. Vaksin ieu teh. Panasaran keheula. Ari nyantungkeun kaidah ad-daruratu tubihul mahdurat na jelas vaksin haram. Tapi sangat diperlukan pada saat itu. Jika meningitis itu awalnya kan diproses ke orang kafir, mediana diantarisna lemak babi. Tapi teras didesak akhirnya kadienakeun mah tidak menggunakan media dari lemak babi tapi tina tumbuh-tumbuhan. Tos jongjon tah vaksin meningitis teh nama. Vaksin ieu karena desakan itu untuk menjaga dari virus corona. Itu yang diproduksi oleh Sinovac, itu kan perusahaan di Cina. Lajeng dihadirkan ahli nanti Bio Farma. Karena vaksin itu dipercayakan oleh pemerintah kepada Bio Farma. Namanya sebagian. Lajeng disuwunkeun kejelasanana, numutkeun aranjeunna dengan penelitiannya bahwa vaksin itu tidak mengandung unsur haram. Jelaskeun Pak di awal. Tas satu. Kedua, namanya sebagian insya Allah Bio Farma memproduksi sendiri. Kekapayun mah aya nu sebat vaksin merah putih itu buatan diurang. Dan ayeuna tos sim kuring nyuhunkeun penjelasan ternyata tidak ada unsur haram. Lajeng sim kuring nyuhunkeun oge makalah pernyataan MUI suci dan halal. Keterangan suci ini saya minta dijelaskan. Kagitu Pak. Tidak sembarangan. Nya sabada sidang lami itu pada kamari teh ulet tiji nya kesimpulan anak tidak mengandung unsur haram. Apabila tidak mengandung unsur haram berarti halal itu. Putusan sidang Dewan Isbah kamari menjadi putusan Jamiah Persis bahwa vaksin Sinovac garis miring Bio Farma itu halal. Itu Pak. Rupina beli periogi ke nanti konsideran sareng putusan rupina ke didugikan ke PC-PC secara tertulis. Namun secara media medsos parantos Ketua Umum langsung ngadugikeun oge simkuring sebagai sekretaris Dewan Isbah parantos ngadugikeun vaksin Sinovac strip Bio Farma itu halal itu Pak. Tak gitu weh. Eta mah da simkuring mah hanya sekedar menjelaskan hukum. Sanes me orang kedah, sanesnya arek eta mah urusan birokrasi gitu Pak. Tapi Dewan Isbah berkepentingan menyatakan ini halal atau haram. Setelah melalui sidang ternyata kesimpulannya halal, gitu Pak. Terus cekap, iya. Tadi atas. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Al Ustadz Kiai Haji Jayanandang
dapat menjadi ilmu yang bermanfaat serta dapat menjadi ibroh untuk kita semua serta bisa diterapkan dan diimplementasikan oleh kita semua. Aku qouli hada wa astaghfirullah